Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tepang danguri sareng bidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng di urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantu nyejar carios si Oteh Tuyul Toloheor. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira. Sok sanaos dongeng anu basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabaraya anu satya mancok ngadongeng Mang di mana kaya ayana mugia sadayana aya dina kasehatan lahir cinarangan batin oge dilelancarkeun sagala rupinanya salabina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Tong hilap ti rorojong di taroelan tombol subscribe. Mangke kanuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados sejang kolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun kumatras na ieu carita si Oteh Tuyul Toloheor. Sok kaparayun sadayana. Caturkeun poe isukan kira-kira tabu salapanan layon gimana lah teh kakaraya nu manggihan. Tak cenah basajang ili rek ngarit kasisieun Astana Gede. Reuwas sabab aya layon anu ngajela pepeng we dina kayaan pikasieun irung sopak ceuli rawing baloboran ku getih. Nyajang ili teh bebeja ka urang lembur anu sejena. Ugo we atuh maneh reuwaseun. Gancang dipariksa. Tetela bener aya layon. Atuh kaayaan teh jadi gujrud. Malah gansadlan oge apaleun. Gansadlan RT Njon saparakanca teh gancang we mariksa eta layon. Tetela geuning cenah eta layon teh layon Ki Mandala. Ke. Nah saha mimiti manggihan ieu layon? Ceuk gansadlan tumanya kasakurcal manu aya di eta sisieun astana celengkeung kadenge si ili anu nembalan. Uwing kan nu manggihan teh. Tadi basa rek indit ngarit kasisieun astana. Nya uing manggihan eta layon. Ke. Nah layon nanti aya saurang. Sumuhun ukur saurang we. Anu eta manipikasieun irung sopak ceuli rawing. Nah saha kitu gan ieu teh nya? Ieu teh gimana lah? Anu tadi peuting geus tarekah pikeun ngarengsekeun pasoalan di lemur urang. Tapi nah bener maneh teh manggihan layon sejena. Saab tadi peuting teh aya duaan anu kasisieun Astana Gede teh. Nyata si Sakim. Henteu teu menakan gan. Ukur ieu we layon. Saha tadi teh? Nya gimana lah? Tah eta. Gansadlan teh maneh ngaranjuk kaget tetela geuning cenah Ki Mandala teh geus jadi korban. Tapi aya nu matak aneh nah ka mana cenah eta si Sakim teh. Lamun enya geus jadi korban meureunan aya layonna. Atuh gansadlan teh marentahkeun ka RT Njon jeung baturna pikeun naluntik sugan we cenah kapanggih layon si Sakim. Wayahna maneh Njon keur pariksa kayaan di wewengkon ieu astana. Eta layon si Sakim kudu kapanggih. Tangtu lamun gimana geus gagal pasti si Sakim ge jadi korban. Sumuhun gan. Ayo urang pariksa kayaan ieu Astana Gede teh. Susuganan eta si Sakim teh katimu euy. Monggo. Ya mangga. RT Njon saparakanca teh neneangan we layon si Sakim. Sisieun Astana Gede teh dipapai. Malahan mah di jero eta Astana Gede ge diteteangan. Tapi weleh teu manggihan naon-naon. Ngan ukur manggihan nurut sasajen we anu babalatak. Jeung di manggih menyan anu tinggal loler di tengah Astana Gede. Geus kitu mah RT Njon teh laporan di ka gansadlan. Layon si Sakim teh teu kapendak. Mung aya tilasa sajen we anu babalatak. Malahan mah menyan ge patinggal loler. Tak kitu gan. Ka mana atuh eta si Sakim teh? Lamun duanana geus jadi korban pasti layon teh kudu aya di ieu wewengkon astana.
Bener itu bener layon hiji deui. Nyata aya kan. Rupina eta si Sakim teh tiasa wae dicanak alam gaib. Atawa si Sakim teh kabur ngaloloskeun diri. Da sieun meureunana ngaradapan kajadian anu memang matak picelakaan. Lamun nya kabur, nahan teh laporan ka kuring. Meureunana lamun aya kitu kieu mah pasti gacang laporan. Nya lah. Rarane teuing ka mana teh si Sakim teh? Ngan anu jelas tetela geuning. Ieu dukun teh henteu mampu nyagan. Bener euy geus gagal deui bae. Ku kituna ieu layon teh kudu gancang di Pulasara. Lamun geus beres Pulasara layon, urang badami bejaan warga lemur anu sejenna. Mangga gan mangga. Gitu cenah mitra atuh layon kimana teh di Pulasara we sakumaha mistina. Rengse Mulasara layon gan sadlan ertenjon jeung urang lembur anu sejenna para inohong dikumpulkeun. Aya hal anu kudu disawalahakeun. Gancangna carita, ertenjon geus ngumpulkeun para inohong, ngumpul we di balai sawara. Malahan mah gan sadlan salaku lurah teh geus cicing dikena kursi panghareupna. Baripo kadenge muka caritaan Perlu dikanyahokeun ku sarea. Lamun tadi beuting nu geus jadi korban teh nyaeta Kimanala, dukun anu ngahaja diangkir ku kuring pikeun ngarengsekeun pasoalan dieu lembur. Tapi teteh lah geuning geus gagal. Bukituna masalah di lembur urang acan rengse. Wayahna sararea kudu waspada jeung hati-hati. Kuring menta pangrojong ti sararea dina enggoni nyaheurepan ieu kaayaan, dina ngarengsekeun pasoalan. Ku kitu narek menta kamandang kudu kumaha ieu. Sabab terus serang kuring ge bingung. Geus sababaraha dukun nu dipuntangan tulung tetela geuning geus gagal. cekan sadlan bari muterkeun paneteupna ka sakur jalma nu aya di eta rohangan. Sararea ge puguh bingung kudu kumaha ngungkulan eta kaayaan. Da puguh kapan geus kanyahoan loba dukun anu geus jadi korban can aya jalma anu mampu pikeun ngarengsekeun pasoalan. Celengkeung bahadung teh carita. Hari hijau kabama lebih hade urang serang we talembur Citamiang nu jadi bibit rujit jadi inung rurusuh geus jadi ulon-ulon. Lamun eta lembur diserang dihancurkeun tang tumoal aya deui anu ngaganggu ka lembur urang. Panuhun ulah waka gagabah. Sabab urang teu bisa nyangka ka eta lembur Citamiang can aya bukti atawa saksi anu kuat. Sok sanajan sanya nama kuring pribadi menang katerangan ti Kimanala anu cenah nu geus ngabalukarkeun kajadian ieu lembur teh alatan pamolahna jalma jahat anu teu suka ka kuring jadi lurah. Pon kitu deui nempo kamajuan di ieu lembur. Keur kuring mah moal waka percaya kitu bae. Sokomo eta Kimanala teh henteu ngabejakeun saha-saha jeung ti mana-timanana. Dan nu penting mah kudu aya bukti jeung saksi. Omat ulah arek main hakim sorangan. Bisi temahna matak cilaka. Engkena kuring anu bakal kababawa. Nyagan kumaha atuh ari geus kieu. Tetep urang teh kudu ngalakukeun tindakan. Daek teu daek kumaha bae carana. Pasoalan dieu lembur teh kudu gancang direngsekeun. Sabab inggis aya deui korban. Di lembur urang tak kitu gan. Urang sararea ulah arek putus asa. Ulah arek ponok harapan. Ngan bae ulah nyieun tindakan anu gagabah. Omat sakali deui. Bukituna kuring rek marentahkeun pikeun neneangan deui jalma anu sakirana bisa dipercaya. Oge daek mantuan ngarengsekeun pasoalan di ieu lembur. Najan nya geus sababaraha gagal can aya jalma nu mampu tapi sugan we atuh. Engke mah bakal aya jalma nu mampu. Tak kitu euy. Kitu mitra anu dibadamikeun ku gan sadlan jeung warga lembur teh. Pasoalan kudu gancang direngsekeun tapi cenah ulah gagabah. Sok komo ngalakukeun tindakan anu di luar aturan rek ngayakeun serangan ka lembur Citamiang sagala rupa anu can karuhan kabukti eta lembur nu geus jadi ulon-ulon kajahatanana. Mitra kaum dangu atuh urang lembur oge. Burber we neneangan nananyakeun sugan we cenah aya jalma bisa atau jalma sakti
anu mampu pikeun ngarengsekeun basualan. Mitra kaum dangu ayeuna mah urang caturkeun saminggu sabada badami di balai sawala. Ketelat can aya jalma atau orang lembur anu manggihan, jalma bisa atau jalma sakti anu daek di puntangan tulung, pikeun ngarengsekeun pasoalan di lembur sukarasa. Malahan mah di lembur teh geus kucrudi we da eta bahadung saparakan ja. Manehna teh geus teu sabar hayang ganjang ngarengsekeun pasoalan ku cara ngayakeun serangan we cenah ka lembur Citamiang. Anu dianggap geus jadi ulon-ulona. Terus terang abah mah geus teu sabar ieu. Lamun urang nurutkeun ka hayang lurah sadlan, pasoalan teh moal gancang beres, moal gancang rengse, kalah kalebak korban. Jadi kumaha tuh ayeuna? Nah urang ngayakeun serangan wae ka lembur Citamiang. Sakumaha eceuk abah lamun ieu pasoalan teh gara-gara lembur Citamiang? Tak kitu. Kumpulkeun we jalma euy. Anu sakiran daek diajakan bikeun ngayakeun serangan ka lembur Citamiang. Enya manggalah bah. Keun lalaki anu aya di pangungsian oge adek di bejaan kukuring. Ngarah milu nyerang ka lembur Citamiang. Pasti manehna bakal darekeun. Sabab lamun ulon-ulon kajahatan geus anjur, lembur teh bakal aman. Pasti maranehna ge bisa balik di kaya lembur. Nya bener alus. Cik rainit cung lumampah maneh barja. Bejaan lalaki anu jag-jag mah. Urang milu kitu. Urang nyerang ka lembur Citamiang euy. Kudu seringkil, urang teh bakal perang gitu. Gitu cenah mitra. Atuh eta si barja teh ngabejaan sakur lalaki anu daraek we cenah. Oge bilut kana kahayangna bahadung. Tapi teu saeutik jalma teh anu nolak. Da eta cenah ulah gagabah kapan ceuk lurah sadan oge. Sabab eta lembur Citamiang teh can karuhan geus boga dosana. Antuk nama di eta lembur teh jadi aya dua kubu. Kubu nu kahiji mah anu daek nurut kana kahayang bahadung. Kubu anu kadua mah anu teu daek. Nyata anu nurut kana kahayang nagan sadlan ulah arek kagabah dina ngalakukeun tindakan. Kulantaran warga lembur teh henteu bisa dihalangan kabeh. Atuh sakur jalma anu bilut nurut kana kahayangna, bahadung mah bring bae ngayakeun serangan ka lembur Citamiang. Puguh we atuh jadi aya kaributan antar lembur. Lembur Citamiang teh diserang, der wae nepi galungan, malahan mah nepikeun ka aya nu jadi korban. Ieu kaayaan teh jadi masalah pikeun gan sadlan mah. Daek teu daek manehna teh tangtu bakal kababawa. Atuh poe eta manehna teh keur ngobrol we jeung RT Enjon. Cilaka Enjon. Eta nepikeun ka kieu kajadianana geuning. Bahadung geus teu bisa dihalangan. Tangtu we kuring bakal kababawa ieu. Nu dianggap teu bisa ngajaga keamanan. Geus sami we jisim abdi lagi agan. Abdi salaku RT teu bisa nahan eta bahadung saparakanca pikeun ngayakeun ributan jeung urang lembur Citamiang. Malahan mah tos aya korban sagarupa ieu. Alah enya kumaha atuh geus kieu. Pasoalan teh tambah riweuh. Ayeuna mah kedah mayunan dua pasoalan. Alah wangganing cenah lembur Citamiang teh kangaranan aya urang lembur ditu anu geus jadi korban. Maneh teh bakal ngayakeun serangan balesan. Cilaka ieu mah yeuh. Ku kituna wayahna urang oge kudu ngajaga diri. Oge sakirana matak picalakeun mah leuwih hade urang nyingkahan eta serangan ti lembur Citamiang. Urang teh ulah saruana. Jeung deui maneh RT Nyon kudu saganjang naneangan jalma nu bisa ieu. Pikeun ngareskeun ieu pasoalan. Sabab kudu gancang kapanggih buktina. Naha saha jalmana di mana anu geus ngalakukeun tindakan nu seueur ieu ngabalukarkeun loba urang di anu paeh teu bogoh teh. Nya kajadian araraneh tak kitu euy. Nya mangga gan. Nyekeun atuh abi engke bakal usaha satika pola miwarang dieu urang dieu ye. Pikeun nanarawskeun sugan we aya jalma anu sakti
anu tiasa kitu tah. Nya sumuhun, daripada saenggana ieu persoalan teh rengse. Lamun geus kanyahoan kabuktikeun saha-saha di manana mah meureun moal aya fitnah anu ngajajenkeun pepesean antar lemur tak kitu. Bener kitu pisan. Atuh kanjangna carita RT Enjon teh geus nitah we urang lemur pikeun neneangan deui jalma nu sakti cenah. Oke ngawadian ka urang lembur kudu waspada jeung hati-hati bisa aya sarangan ti lembur Citamiang. Namun bisa mah cenah ulah arek saruana lebih hade nyingkahan bahaya. Mitra kaum dangu atuh ganjangna carita. Kabeneran urang lembur teh aya nu ngadenge beja cenah. Kiwari teh aya jalma sakti anu kasohor. Eta jalma sakti anu kasohor teh nalahna teh si Omod. Anu geus kabejakeun kungsi newak tuyul, ahli dina ngubaran segala penyakit. Pon kitu deui boga kasaktian anu hebat. Atuh guragir we laporan ka RT Enjon. Tah kitu Pak RT, eta jalma teh ngaranna teh si Omod. Cenama jalma anu kiwari teh geus kasohor tukang ngubaran sagala penyakit. Boga kesaktian jeung baheula kungsi kabejakeun kungsi newak tuyul cenah. Jago pisan tanabakan tuyul. Jadi kitunya. Jadi ngaranna teh si Omod. Sumuhun. Tah sugan we atuh eta si Omod teh bisa dipuntangan tulung. Oge daek diangkir ka ieu lemur ngarengsekeun persoalan. Sabab kudu sagancang deui persoalan teh gancang direngsekeun ye. Nah maneh apa di mana teh si Omod? Keun bae engke bakal naroskeun di mana mah. Anu jelas kumaha lamun eta si Omod teh muhun diangkir wae ka ieu lemur. Nya heueuh. Geus ayeuna mah urang laporan heula ka Gansadlan. Tah. Geus laporan mah urang ini wae, urang teangan eta lemburna si Omod. Nya saya kitu mah. Mangga. Atuh duana teh guragir we nepungan Gansadlan rek ngabejakeun. Lamun si Udi teh cenah menang beja aya jalma sakti ngaranna teh si Omod. Sukan we ta si Omod teh bisa dipuntangan tulung bisa ngaresekeun persoalan. Gancangna cerita geus tepi ka imahna Gansadlan dipejakeun we atuh ku si Udi teh. Pikeun Gansadlan ge jadi penasaran. Terus serang kuring maka kadang ngadenge. Meureunan bakat tingku urang teh sibuk nguruskeun persoalan. Jadi teu ngadenge kayaan di luareun lemur. Nah di mana eta si Omod teh? Duka di mana nama? Namung saur nama da tetapi ti dieu teh ukur kehalangan kedua lemur. Nya duka lemur mah nangke urang puguhkeun di mana lemur nama. Alus kitu mah. Nyon kumane atuh teang. Jeung si Udi. Eta si Omod teh kudu kabawa ka lemur urang. Mangga Gan. Nya ayeuna keneh abdi duaan teh bade milarian eta si Omod. Mudah-mudahan we eta si Omod teh kersa diangkir ka ieu lemur. Oge ngabantos kana persoalan urang dieu. Nya jik. Kudu sagancangna ieu. Sabab kuring mamelang jeung hariwang. Inggis bentrok antara lemur teh beuki ngagedean ieu. Bisi beuki tambah korban ieu. Keur mah korban anu paeh teu bobogoh ditambah korban alatan peperangan. Geus meunang parentah kitu mah. RT Enjon jeung si Udi teh miang neneangan si Omod. Kangaranan si Omod nu kiwari geus seungit sumebar ka mana-mana. Lamun eta si Omod teh jalma sakti atuh teu hese. Pikeun manggihan imahna si Omod duana teh kiwari geus tepi ka padumukan si Omod. Malahan mah keur dari ukwe ditepas ngabejakeun maksud jeung tujuanana. Tah kitu Jang. Kadongkapan mangguaan teh ye ka dieu teh lain arek tamha. Tapi arek menta tulung. Margi di lemur Sukarasa teh geus aya kajadian aneh. Loba jalma nu paraeh teu pupuguh. Pon kitu di kiwari teh jadi aya persoalan anyar. Gara-gara loba kajadian nu araraneh jadi nimbulkeun fitnah. Dugi kadar we perang antar kampung tak kitu. Eueuh jadi kitu kaayana teh atuh kutan teh alah. Jadi mamang ka dieu teh rek minta tulung ka kuring meureudan. Nya kapan nguping wartos cenah ujang teh jalma sakti. Ceuk saha atuh? Kuring mah teu bisa nanaon, teu begugna naon, jalma biasa. Bercanten Jang.
Sabab geus loba jalma anu diubaran calalageun ku Ujang. Mah cenah kabejakeun Ujang ge kungsi newakan tuyul. Tang tu Ujang teh jalma sakti. Kabeneran bae eta mah. Kabeneran diijabah atuh. Mugi wae atuh Kang Omon teh tiasa nulungan ka lemur kuring. Nya tiasa dianggir ka itu, margi pasualan teh kedah segancangna direngsekeun. Supados kanyahoan saha-saha nu geus jadi ulun-ulun kajahatanana ulah dugikeun ka aya fitnah dugi kader, aya korban alatan perang antar kampung tak kitu. Nya Jang. Pokona mah bakal diburu hanjang anu gede ku Gansadlan teh. Nu penting mah Ujang daek dianggir ka itu ngabantu ngarengsekeun pasualan. Ngan ieu teh Nah kumaha atuh? Nah kawas anu bingung. Tapi nah bener lamun Ujang daek itu sanggem. Ageng risikona tapi Jang. Margi geus loba sabaraha dukun anu jadi korban hanteu mampu pikeun ngukulan pasualan. Bari jeung dina kayaan paehna teh matak pikasieun. Bimai anu kita tadi ngadengekeun manehna ge katarik perhatian, langsung mairan caritaan. Euleuh kitu ku tante. Nah kumaha kalaresna kajadian araraneh di lembur teh Ujang? Sumuhun ce araraneh pugoge. Da eta we di lemur teh seueur anu paeh teu pupuguh. Bari jeung teu boga puguh. Pararehe malah aya nu diculik sagala rupa, leungitan jelema teh. Dina kayaan parantos jadi layon. Tah, oge dukun-dukun anu nareka oge sadayana cilaka tak kitu. Euleuh. Nah atuh aya naon nya Ujang? Menisok arareuwas ari Ibi mah. Jadi Ujang ka dieu teh rek mentang tulung ka anak Ibi meureun nya. Nya mudah-mudahan we atuh ieu Jang Omon teh tiasa dianggir ka itu nulungan mun ngarengsekeun pasualan. Alah kumaha Omod? Emak mah hariwang maneh lamun daek ka itu teh jadi korban kawas para dukun. Nya kitu we mudah-mudahan ieu mah manawa sareng manawi kitu tah. Jang Omon sanggem teu sanggemna mah eta mah teu langkung. Nya ari keur Ibi mah moal mikeun inggis Jang Omon teh cilaka. Ulah kitu atuh makeun. Kapan ari tulung tinulungan mah geus jadi kewajiban, masing percaya bae kana kersana nu mah kawasa atuh kapan manusia mah teu daya teu upaya nging kumaha kudrat sareng irodatna atuh mah. Uing mah yakin satungtunina jalan bener pasti aya dina panang tayunganana atuh. Jadi kumaha maneh terek maksakeun bae pikeun indit ka itu nulungan ngarengsekeun pasualan. Nya atuh mah nya sapiraku kapan ayeuna teh daratang teh muntang tulung. Jeung di uing teh penasaran naon atuh nu jadi marga lantaranana bet aya nu paeh teu pupuguh sagala rupa kudu sagancang direngsekeun atuh. Alah nya nuhun we pami Jang Omon sanggem diangkir ka itu mah. Sumuhun. Mang teu bingah pisan. Pokona mah perkara buruh mah bakal kajamin. Ari keur kuring mah teu penting ku buruh mah tuh Mang. Sabab ari tulung tinulungan teh geus jadi kewajiban kudu ikhlas kadar eta ya pamerena teu dipiharep atuh. Pokona mah nya uing sanggup pikeun ngabantu nulungan indit ka itu atuh Mang. Nya syukur atuh Jang kitu malah. Nya mudah-mudahan wae Ujang tiasa ngaresikeun pasualan. Kita. Nah ira kasanggemanana ayeuna tiasa. Ari kahoyong mah kedah sagancangna teh Jang. Margi pamit teu sagancangna direngsekeun cilaka. Riweuh di lemur teh riweuh teh. Alah, nya teu naon ayeuna oge. Tapi kapanan ayeuna teh waktosna seep atuh. Euleuh mitra waktos da geuning barantos teu kapannya. Sagala urang tunda jajara carita si Oteh tuyul tolohe hor deui ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Atuh mah nganuhunkeun dina sadaya perhatosanana nya hapuntenna tina sadaya kakirangan Mang saeulenan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak